Mitra kaundangu kocapkeun dina hiji kajadian. Harita teh isuk nepi ka beurang si Pelung aprak-aprakan. Pucak pacok sakapanggih-panggih dilebah buruan maju ka sisi sawah. Beras kategalan mengkol kalebah nulinduk ku tatangkalan. Dina jujumplukan kirinyuh aya simet dage nalokom. Gancang ku si Pelung diboro. Simet luncat kana tangkal bakasem terus diobrot. Geleber ka tukang ngendrungkun saliara. Handapeun tangkal juara anu sapasang. Si Pelung meber jangjang sieun kalengiteun udagan. Gerapak guprak kabeh ditu. Ninggang tonggong dua jalma anu keur papuket. Luhureun jukut lalaki jeung awewe di tataranjang.